Tuh, tah ieu ieu si Mang Dali teh nya. Heeh, ieu anu purah meuli sebelah ka Mang Ayu da itu bari ngocoblak lila payu. Abis artisna meuli toge deuk dirujak Mang Tis ka semuleuit jadi beungeut ka teh bari ruksak cuman artisna teh gableg duit. Jadi meuli sebelah ka Mang Ayu ngapoe ngocoblak da. Ngocoblak teh payu-payu nya. Mana teh lijeng ce itung, ce isuk can barang dahar mana perih beuteung. Meuleut Ariel jeung Citari. Heudeuh. Geus aya nu meuli deuk langsung lari. Ulah lari capek mang. Abis kari mulai suwalo, da ai lempang na lalaunan masuk galau. Naon atuh wajib ngora tah? JKTOP singkatan janda kolot kelapa. Yeah. Aya wajib kolot, KTP kolot tapi pulen. Lain anyar deui mah. Lain anyar deui naon dah? Anu anyar deui mah Nisa Sabian. Oh, Nisa Sabian. Maksa kana lagi kesepian. Aduh. Abis geus teu kuat hayang kopi, gula, susu. Eta susuna atuh meni nya pangkanu kitu. Kapan biasa da ai lalaki mah karesepna ieu cengek, uyah, carasi nu dua karesepna. Nah. 10.000 jadi hiji. Baru kesini lagi nih teman si Mang Dalitnya nih. Ya, dari sebelah ke Mang Ayu. Yang kemarin-kemarin nanyain Mang Dalit, ini alhamdulillah Mang Dalitnya masih sehat. Seberapa tadi teh? Halaman? 25. Yo 25 tadi. Yang mana? Ulah mulina ulah banyak ieu. Ini mah Oh, siap. Heeh. Oh. Kana maranginang aya. Ulah beja-beja ka batur nya, si Mang Dalit murah nya, bisi loba nu meuli. Heeh, bener. Jadi soalna sok gubernur bupati moal loba ge percuma hese eutik batin mah. Jadi kan hayangna narkotik narkoba dagangan saeutik ge batina hayang loba. Loba biasa eta mah. Eta. Kitu wae mang nya. Nuhun pisan mang. Heh heh. Wala. Ya nuhun pisan nya. Oh, siap deungan. Mangakeun cing sarehat. Tah, gitu. Tah, amin amin. Amin. Yeuh mah minung gitu. Nah, kemari ge loba nu nanyakeun. Oh, aya mobil Fiat mobil PW lamun geus teu kuat. Balik eta mah tuh. Ayo. Ya, sip nuhun, Mang. Sehat emangnya. Ya.